Alhamdulillah urang sadaya masih kene dipaparin kaistiqomahan kapilih ku Allah. Terus ayat-ayat beas sakumaha lobana jalma, sakumaha ramena nu ngaku sekeseler mau bodas, saalus-alusna tampilan, saalus-alusna obrolan, saalus-alusna akuan. Moal mungkin aya nu ranking hiji kabeh. Ngaran-ngaran kelas pasti aya tingkatan hiji, dua, tilu jeung sajabana. Ngaran-ngaran ranking penteun moal kabeh akur sakelas kabeh ringna sarua. Ilmu bodas ibarat hiji universitas atau hiji lembaga, hiji sekolahan anu memang didinya teh sok sanajan aya anu kelasna beda, aya anu kelasna sarua, ngan di urang mah ari urusan kelas mah nu beda, kabeh ge sakelas gitu. Nu ngabedakeun naon? Ranking. Di awal di urang membodas teh pajajaran, sajajar artinya hempak merba yaksa. Teu aya istilah kelas 1, kelas 2, kelas 3. Angin ku kondisi alam melalui penempaan aya anu sedang berproses. Karena naon? Karena di urang mah sepakat kita tidak ada satu orang pun jamaah yang diuji Allah. Dalam rangka naon urang? Dalam rangka supaya Allah nulungan. Salamatna Adam, salamatna kanjeng Nabi Yunus, salamatna para nabi, iwati mengakui diri nanti keur dihukum. Rabbana ya Rabbana dolamna angpusana fa ilam tagfirlana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Teu aya di dinya para nabi ngadawamkeun, ngadikirkeun, ngadoa anu eusinana teh nembongkeun kahebatan anjeunna teu aya. Nah, maka makanya satingkat nabi, satingkat rasul, satingkat wali, satingkat ulama ge ngarasa diri nanti naon? Dolim, ngarasa diri nanti salah. Hanya urang nu pantar kieu patut rek ngarasa hebat. Banyak urang anu hampir unggal poe bersentuhan dengan perkara-perkara dosa, kemunkaran dan lain sebagainya. Arek ngaku diuji ku Allah. Maka sepakat bahwa di maung bodas teu aya nu diuji. Maka tidak ada kelas di kita, tapi ranking tetap ada. Lamun aya kelas di maung bodas ajangan puat ngalogata kurina luhur suhunan. Kelas 1 eta. Pembawa acara kopina kudu susu, wing kudu seprit lamun kelasna. Ya padahal sarua eta kuah kelas. Enggak ada kelas di kita. Urang mah hamba Allah nu keur ngahambakeun diri ka Allah. Keur cicing dina karumasaan yen urang teh loba kasalahan. Eta heula. Ima kena-kena geus lila, geus heubeul di maung bodasna ngaku perintis, ngaku pendiri ngaji tara. Gitu. Ada sih ingat ya? Mulai sampaikan ke urang ngobrol 2-3 kali. Nah, dari awal kita berdiri, majelis ini ada. Tidak ada yang dinamakan dengan kelas. Cuman kelas nu anyar mah dihandap. Nugu sebel, nyelap, tanah siku-siku, dah ya. Nungaran pajajaran sajajar, hempak murbayak, satu ayat, itulah Islam mengajarkan. Arek naon we gelarna, arek iraha wae sabaraha umurna, ketika datang padri wae hari tukang. Begitu takbir, Allahu Akbar, serempak sadaya.
Itu filosofi Islam. Ketika orang berjamaah sugan nutu sakola mah di tukang. Gitu. Sugan ayeuna teh pada panglima batur sujud teu milu sujud. Atau panglima mah bari mulak cangkeng gitu ngalogat teh. Nah itulah sebetulnya filosofi dalam agama yang sesungguhnya. Terus dicontohkan ku Nabi dina praktek sholat, tata cara sholat dan lain sebagainya. Wayahna rek masing ayeuna sarjana ogena aya datangna penerima wayahna mah di tukang. Masing ayeuna geus lagi di muang bodas. Daftarna atau gabungna. Aya itu beuki ngaji. Teu istiqomah, kumaha? Wah, cenah kabarokahan ieu. Di mana barokahna nu kitu? Nu geus laguna mawa semangat ka nu anyar, eta barokah ngaranna. Gitu. Lamun nu geus kalah moal mundur, baru mengajak mah diajak ku nu anyar loba alasan. Ada ulah menganggap bahwa setiap keberkahan itu ada. Wah, urang mah da milu ngarintis. Nyawa urang kan baheula inget keur zaman tujuan riadohan. Itu kemunduran, mun baheula milu ngarintis, milu bareng ketika permulaan riyadhah ini ada, kemudian jadi eueuh, itu mundur namanya. Gitu. Atuh alus teh, lamun ayeuna urang teh berusaha hayang milu ka ieu majelis, geus kumaha cara urang hadir, memaksakan diri kumaha carana, kemudian ada satu waktu di mana orang ada halangan. Udur syar'i lah muncul bahasa agama mah. Karek barokah itu datang. Keberkahan si urang hadir oge. Dengan alasan-alasan tertentu. Aya hadir rasa kali eueuhna 4 bulan naon ngaranna nu kitu? Bangkong kolong. Kemunduran. Kada sing ingat. Tidak ada kelas tapi ada ranking. Itulah membodas. Emang gitu dina berjamaah ya aya kelasan. Aya, yo kelas sarjana di depan teh aya. Gitu. Nah, makanya kita ajarkan bagaimana paham dulu tentang konsep-konsep hijrah yang sesungguhnya. Jadi pepeujeuh ulah aya anu merasa paling hebat. Ulah aya nu merasa paling senior, ulah aya nu merasa paling soleh, ulah aya nu merasa paling hebat, ulah aya nu merasa paling gagah. Aya, ayo yang baru. Kalau dia memiliki niat tekad yang kuat, itu bisa jadi. Ranking bisa ini. Ingat pokoknya mah, ulah sokan suku disebut-sebut tuh kalau pajajaran. Naon pajajaran? Tapi pajajaran sajajar. Rek kiai rek ustadna di dia copet jeung tukang Senin Kemis semua bisa dibedakan gitu. Pengangguran yang usaha hese ngebedakeunana. Nah makanya lihat deui supaya pertolongan Allah datang, coba lenyepan urang. Kenapa sih pertolongan Allah bisa datang ke kanjeng Nabi Yunus padahal itu bukan doa minta sumut hiu calangap. Ikasahan orang teh ka Allah teh hawe moal masalah. Teu ieu sugan kanjeng Nabi Yunus, ya Allah ya abdi kerekep hiu Gusti mugi masih dicalangakeun hiu teh supaya bisa keluar. Aya doa eta ti Yunus. Ayo kesalahan orang kenapa kita tidak sangat sulit keluar dari masalah. No dicanda ku orang ka Allah teh masalah, lain nyandak Allah karena masalah orang gitu. Modelnya nyeban naon atuh sok terjemahkeun la ilaha illa anta la ilaha teu aya di saha pangeran illa anta angin anjeun subhanaka maha suci anjeun inni kuntu minad dzalimin saestuna kuring bukti jamaah anu zalim salah ngapa ieu teh gitu. Jadi ngarumasakeun salah bakal datang pertolongan di saha
ti Allah. Ayo urang kumaha? Duk-duk ngau, pikir wirid, ngadoa minta ke Allah berjam-jam, nu dibawa teh naon? Segudang masalah. Kahayang dibawa ke Allah, karipuh dilaporkan ke Allah, kasusah dilaporkan ke Allah. Padahal jelas geus hatam kabeh. Urang sadaya teh tina kalimah naon? Wa ma khalaqtul jinna wa insa illa liya'budun. Ibadah we geus. Ulah loba mawa sagala ka Allah, tapi nu alus bawa Allah karena segala naon? Masalah urang. Rek kitu aya Allahan, rek ieu aya Allahan gitu. Kaditu aya Allahan, kadi aya Allahan. Lain segala dikumpulkan digubuk dibawa ke Allah. Perumpamaan Allah dengan orang tua kamari dibahas di Abiru Himan. Dan maraneh pan teu kada itu teu arondangan. Karoblog urusan kitu mah. Perumpamaan antara Allah Sang Khalik, Sang Pencipta, lamun ku urang ditarik sejajar dengan indung bapak urang nu ngalikeun urang. Allah nyiptakeun saha makhluk. Kolot urang ngalahirkeun urang. Bayangkeun ketika posisi urang sebagai posisi pencipta yang melahirkan, sebagai posisi anu urang teh anu ngalahirkeun anak urang. Kemudian anak urang teh datang mau masalah. Pak, anu. Kira-kira kolot sedih teh. Sedih. Terus tugas urang naon? Tugas kita sebagai makhluk ibadah ka saha? Ka Allah. Tugas orang sebagai anak naon ngabahagiakeun kolot. Jadi Allah teh bungahkeun sing Allah uningaeun ge urang teh ulah sok ngeluh bae ka hadapan Allah teh tembongkeun ka buah kasemangatan hirup sing bisa nyumputkeun ka sedih hadapan Allah teh kudu jiga ngaek ngabungahkeun kolot nyumputkeun ka sedih urang hadapan kolot. Ieu mah ada jero ya. Ulah salah paham ade. Jang boga keneh beas cek kolot teh. Deng mak. Boro-boro geus 2 poe ge teu dahar. Sedih teh kolot. Nu alus kumaha teu boga ge kumaha carana urang rek nganyangka kolot teh babawaan. Itu ulah nyebutkeun mancing naon kancraku cacing. Alus eta teh. Mun ibaratna urang ayeuna kami tohangan syukur moal tempe 2 gepok tahu sabaraha sabungkus asinan saparapat ayo balik mau beas 2 karung. Mantap eta. Contohan uing dah begitu. Tara nyaritakeun kasusah kami toha. Kumaha cenah jang ayeuna teh alhamdulillah we balah. Ayeuna mah heureuy ya doakeun ku Bapak. Tuh langsung leuit dibuka. Pembawaan ringkih. Ka Allah teh jauh beda urusan eta. Cek namung kana kasusah. Da Allah ge apaleun ieu sing maneh teh ngocoblak ka we ngobrol menta ogena. Sing isi ari ngadoa teh menta ari ibadah masihan. Cik alus menta alus mere. Alus mere ai ibadah teh masihan eta teh ari menta naon ai ngadoa naon menta. Lamun urang geus ngalaksanakeun kewajiban urang mere teh ya. Ibadah eta nu mahdo, maka hak urang bakal dipasihkeun ku Allah. Sing teh keur ngadongeng jeung anu cerita penting keur nyambung. Tik saeutik. Uang cicil da loba. Walau alam lah benerna mah salah beren uing mun nyeun kesalahan hampura. Ulah terlalu membawa banyak masalah ke hadapan Allah, tapi bawa Allah ke setiap masalah-masalah urang. Jadi mikir urang teh rek nyolong Allah bawa moal jadi nyolong. Rek salah Allah canak moal jadi salah. Rek zina Allah hadirkan na emutan urang zinana moal jadi. Rek ngabohong hadirkan Allah di tengah-tengah eta maka ngabohongna moal jadi. Ulah geus ngabohong Allah hampura bohong bae. Hati-hati.
Posisikan diri orang di hadapan Allah seperti itu. Amina orang tereh keluar tina masalah, per orang terloba ya. Kan Panji teh boga program. Sakedeung deui urang teh bakal latgab di tahapan kedua. Selesai tahapan kedua orang asup ke tahapan katilu, pembebasan segala persoalan. Nah maka dibimbing ti ayeuna. Kumaha orang keluar tina masalah. Sejarah dibaca, mukjizat dan lain-lain sebagainya turun, karomah nu turun, maunah nu turun ti Allah di beban ti Gusti. Eusina teu aya eta makhluk nu nyaritakeun kasombongan ibadahna. Para nabi yang memiliki musuh sugan pernah mengeluh ke Allah tidak. Sugan pernah minta, ya Allah, munggu dijihunkeun supaya Fir'aun teh dicilakakeun da aya. Ay urang pan geus jauh teuing dina kelakuan eta mah. Ayo we lohor asar magrib isya duha naon tahajud salat hajat istigharah kabeh teh ngeborong moal masalah ke hadapan Allah. Terus kira ngabungakeun Allah na. Gitu. Iya memang moal loba jalma anu ngajarkeun seperti kieu. Nah, ieu mah geus amalan akhir zaman. Rek kumaha deui? Emang ku cara kitu maraneh ka Allah mau masalah beres masalah ente. Pancen ripuh tapi aya we dosa. Ari masalah dicanakan ka Allah aya dosa ulah penijieun. Atuh rek kumaha Allah peduli ka urang? Lamun teh mau masalah tadi barengan jeung ibadah anu sejajar seimbang selarasnya insyaallah Allah bakal ngabohatin lain ulah minta ka Allah mangga syukur iwati ka Gusti. Ngan seimbangkan selaraskan antara kapuri urang nu diajukeun ka Allah ka nyeri urang ngajukeun ka Allah selaraskan tembongkeun ka hadapan Allah. Lamun urang nyebut susah, mun urang nyebut ripuh, mun urang nyebut nyeri hate, selaraskan dengan apa yang dibawa ke Allah. Contoh, urang nyebut setia pagawean cengar-cengir. Urang nyebut ripuh ari uduk propos ngapoe teureun-eureun. Selaraskan antara karibu kasusah jadi kabingung teh diajukan ke Allah bukan tidak boleh, silahkan bawa ke Allah, tapi dengan satu syarat, selaraskan isi doa-doa orang bicara ke Allah teh selaraskan dengan praktek eta. Ieu mah kena geus ngadoa langsung tawakal ditungguan. Kita mah sarua jeung nu meta dagangan payu pagawean hees teu boga dagangkeun dirasap emotan ke urang. Artinya sanes berarti ulah nyuhunkeun ke Allah. Panyuhunkeun iwati ka Gusti ngan selaraskeun. Lamun can bisa nyelaraskeun fokus ibadah. Masuk loba bela diri. Salahkeun mung. Jalma loba bela diri Allah moal melaan. Gitu. Baik terhadap orang baik, baik terhadap orang jahat. Itu kunci hijrah. Nah, hadirin sedaya, dihandai supaya orang cepat keluar. Bising ke orang kudu mayar hutang loba pan di tahapan katilu. Bising ke orang kudu hayu nyelesaikeun masalah anggota Panji anu tahap katilu karena tahapan ketiga itu harus sudah selesai semua. Sadacan ngalincak kurang luas masalah Panji saya supaya paham karena di sini ada instruktur, ada panitia, ada peserta, ada calon peserta. Kenapa ini seakan-akan kejar tayang? Dipaksakan daek teu daek sebulan sekali kudu jadi pelatihan ka sabaraha katilu. Karena kita punya schedule. Diklatsar 1 gelombang 1 2 3 dapat sertifikat. Nu lalajo, nu nonton, nu milu mantuan, panitia semua dapat sertifikat. Itu tiket. Tiket masuk ke tahapan kedua. Jadi tahapan kedua itu ketangkasan, dilatih bela diri, termasuk ijazah ilmu-ilmu, termasuk ketangkasan, termasuk latihan berkuda, memanah, berenang dan menggunakan senjata-senjata lain itu kan untuk perlengkapan peperangan nanti. Itu tiket. Maka libatkan dirimu di situ.
Walaupun sebatas sahajo, minimal hadir saksian peserta teh semangat. Ami engke bisa milu pelatihan kedua. Nah, di pelatihan yang kedua nanti berarti bulan Januari. Januari itu gabungan. Gabungan dari gelombang 1, 2, 3 bergabung dalam tahap kedua di Ketangkasan. Semua jadi peserta. Tapi tahapan kedua tidak dapat sertifikat. Karena tidak ada standar. Kumaha orang sertifikatan buah mah agang egeng dina kuda teh teu bisa. Itu. Latihan mana kalah bujur bebaturan misalnya mereka tembak gitu. Nggak ada standar. Nu penting ayo kita perkenalkan tentang ketangkasan-ketangkasan itu, kemudian nanti dilatih hal-hal yang lain. Untuk apa itu dilatih? Karena ini tiket masuk ke dalam tahapan ketiga. Apa tahapan ketiga? Selesai nanti semua dilatih, latihan bela diri, latihan silat, ketangkasan dan lain sebagainya, berkuda, doakan insya Allah enjing pada masyarakat di kuda hiji dinten enjing. Mudah-mudahan ke Januari saya 5. Yang sahakok yang latihan menya aing kudu moal kuda 5 kusorangan gitu. Tong tinggal nyakeun ti duit penting halal. Insya Allah lamun urang niat baik, berbuat baik, Allah akan datangkan kebaikan-kebaikan. Gitu. Kan urang ge bikin semacam catatan. Ya Allah, lamun perjalanan Panji Mas ini Allah ridhoi, maka mudahkan segala sesuatu yang dibutuhkan. Lain persoalan peserta, karep aing peserta mah dua nih kajen. Kewajiban kita para pengurus, para murabi adalah menyiapkan segala bentuk fasilitas yang nanti Allah akan mudahkan. Wah urusan sok ngacaprak sok teh ngahudangkeun seperti main hewa. Oh iya geus nyekel sertifikat Panji, mau jemaji ge henteu kumaha mawa sa RT sia. Boro-boro mau aja mah datang ge eueuh. Sudah ada urusan. Tugas kita sudah bikin transaksi dengan Allah. Ya Allah, kalau Panji Mas Allah engkau ridhoi, maka mudahkan. Nu dimudahkan oleh peserta. Kehadapan Allah, Wa dan Panglima dan para korlap semua tidak pernah minta peserta. Itu pernah, silakan. Biluh kita kajian. Cuma ada saat dimana kalian ditinggalkan. Nah tahapan ketiga, setelah nanti tahapan kedua selesai, gus bisa naik kuda, bari manah, bari benang, bari paana teh. Kuda dinacai, tembak serang Kang Usman, si benang kana tarang teh. Kumacarana kuda lempang, nu hiji nyekel panah, nu hiji nyekel bandera. Ya bendera Panji Rosuh rek diselapkeun dina buntut kuda kan teu mungkin. Nah, arek milu heuk teu kajeun. Teu mari lu mun aing Panglima meureun duaan ka leuweung. Urusan. Saya hanya menyampaikan ini wajib disampaikan. Hukum menjelaskan tentang Imam Mahdi, tentang Dajjal, tentang Isa itu wajib. Geus mun disampaikan mangga eta bae kadang teu kajeun gitu. Siapa yang menolak? Apa ada institusi, ulama, dan semua orang apapun itu bentuknya, termasuk kafir itu sendiri, ada nggak tidak yang menolak tentang ini? Tidak ada. Kenapa Panji Mas tidak ada yang nyinyir ke Panji Mas? Semua mengakui kebenaran itu. Kenapa Allah mudahkan kita merusin perizinan di zona merah? Kenapa bisa menembus Galunggung pada waktu pada sedang zona merah? Allah itu ridhoi. Saya konsultasi dengan beberapa orang di sana, wah mustahil cina. Ya Allah kalau ini benar, maka berikan kemudahan. Dimudahkan. Ya rek pareureum wae. Teu gugur teu angin, teu kapikir usaha tara kuda geus rek 2 Januari insyaallah 5. Di mana? Urutan. Ya Allah, saya punya cita-cita bahwa orang-orang yang dipersiapkan untuk penyambutan Imam Mahdi, mereka harus saya latih. Kalau ini Allah ridhoi, kalau ini jalan yang kau ridhoi, maka mudahkanlah ya Allah. Berikan jalan. Ada jalannya.
Nah, ini sinyal-sinyal sudah Allah perlihatkan. Makanya nanti di tahapan ketiga, setelah nanti kalian itu sudah punya ketangkasan, sudah punya modal, artinya bisa silat bela diri, bisa berenang ulah gaya batu, minimal dikecemplung teh ke orang ke Cijolang bisa lelayaran ke sisi, walaupun terang Banjunur gitu. Sudah selesai gitu, barulah nanti akan diidentifikasi peserta yang lulus dari tahap kedua. Misalkan ke 10 orang, sudah saya 10 orang. Misalkan nanti saya panggil, dulu kan Anda sudah berjanji di Galunggung bahwa kapanpun Anda saya panggil hadir, nanti hadir gugur. Setelah lulus di pelatihan yang kedua, nanti identifikasi. Contoh misalkan Bayu, baik, siap Anda memasuki tahapan ketiga, siap. Sekarang identifikasi, tulis masalah hidupmu. Bisi boga musuh, catat cawe musuhna. Bisi boga masalah, catat masalahmu apa. Bisi boga hutang, catat berapa hutangmu kepada siapa. Pokoknya segala persoalan anu ngahesekeun kana paeh jeung ngaripuhkeun kana hisaban ditanya dirinya, urang perjuangkeun bade supaya kaluar tina eta. Bisi teu boga pagawean, teu boga pemajikan, rek nambahan pemajikan, obrolkeun poe harita. Jangan puat nambahan 2 wa. Oke, siap. Kita bantu. Baik dengan. Nah, identifikasi. Untuk apa? Sertifikat yang sesungguhnya itu nanti setelah kalian terbebas dari perkara-perkara duniawi. Bayana itu sertifikat diklat. Karena ini diklat sar, pendidikan kilat dasar, susuganan itu mama baledogan, udah nepi gitu. Pesantren kilat tuh 2 poin nih. Menunggu susah bangga meni asa pangpanji na goblok teh. Ayo we Allahu Akbar, salat tara. Ngaji Allah. Bari musingkeun terus. Nah nanti Panjimas yang sesungguhnya itu Panjimas yang lolos di tahapan ketiga. Diklatnya milu, ketangkasan dan pelatihannya ikut, bisa. Kemudian nanti kita, para pengurus, para murabi, termasuk para agnia, termasuk lembaga bantuan hukum, turun tangan, Hamas turun tangan, LBH turun tangan untuk apa? Untuk membantu menyelesaikan permasalahanmu. Boga musuh didamaikan, boga hutang dibantuan kumaha carana ieu supaya hutang maneh kabayar. Minimal diberi cara ngajak usahana. Nu teu usaha dipangusahakeun supaya boga usaha. Nu can kawin dipangnengankeun pamajikanna. Pamajikanana gitu. Nu boga musuh didamaikan, nu boga masalah diselesaikan. Nanti LBH kita turunkan, iya sih, iya boga masalah, iya boga cita-cita, selesaikan. Setelah dipastikan itu semua, keluarlah apa? Sertifikat. Kemudian kembali kepada fitrah tujuan Panjimas apa? 1, catat ingat, bisa pernah bicara di waktu awal. Perkuat akidah Islam, ya. 2, fikih muamalah. 3, amal istiqomah. Eta Panjimas karena bel lain joget lain TikTok. Saya Panjimas, tuh mau kemana-kemana, wah bangga. Isukna TikTok. Eta malain hijrah gitu mah tuh. Ngaso gitu mah. Hijrah itu perjalanan mina deui mati lan tong loba waklieu pan ku aing geus bejakeun di bareto. Lamun ngadenge musik di jalan cukup dengekeun sakedeung. Asa ngeunah euy. Eta belok geura anu rek diadohan teh. Aing geus nepi teh. Asa aya 5.000 eta naik salagu. Aya teh mun beras gitu. Asli ieu mah. Anu ngirimkeun fotona rek diadohan tak kalahkan hajat kira Japlin. Masya Allah. Kira nepina mun wakleok.
berjalan lurus dalam kebaikan. Mun capek reureuh teu naon gitu. Boleh wakleo. Nah, ingat, apa itu akidah Islamiyah? Perkuat. Ini tinggal tersisa sedikit. Awas, hati-hati. Makanya di akhir zaman, gampang bicara akidah. Oke, pasti wal-wakla karena fitnah dajjal sudah merajalela. Makanya selesai Panjimas dikelacar, ketangkasan, pembebasan masalah duniawi, barulah kita perkuat akidah. Akhirnya kita tetap akidah mah dilatih. Kenapa? Cuma nanti kita lebih perkuat. Naon deui? Coba pendidikan kilat dasar pengenalan tentang akhir zaman geus dipahamkan. Kemudian informasi dari Rasulullah, dari para wali, para ulama sudah disampaikan tentang apa yang akan terjadi. Teknologi akan tidak ada, kendaraan akan kembali ke sini, peperangan menggunakan cara seperti ini sudah disampaikan di sini dan sudah dilatih. Permasalahan dunia, hutang geus teu boga, masalah geus eueuh, pamajikan geus ngagoler aya. Usaha aya, HS menang duit. Naon deui? Iwadi perkuat naon? Akidah. Pan ge goyangna mah lamun ayeuna Islam loba hutang, Islam loba masalah, timbul penawaran. Ayo Bang Emo pan eta goyang iman teh kikieuan. Nanda. Kuribu keur susah, ayo nawarkeun kieu dituturkeun. Itulah makanya targetna teh perkuat akidah Islamiyah. Geus jongjon hirup. Nepi bae ka Al-Mahdi turun syukur, tenepi Anda mati syahid itu asli. Saya pastikan. Kenapa syahid? Karena sudah diprotek, sudah dipersiapkan dari awal. Aya usik manete. Sertifikat kacekel tah, dina sertifikat geus dicantumkeun pelatihan penyambutan Imam Mahdi jelas. Tenepi kajeun ngan ikhtiar maksimal teu naon ikhtiarna teh pengenalan tentang akhir zaman sudah tadi teh pelatihan untuk mempersiapkan nanti dipersiapkan masalah-masalah dunia diberesan. Lihat pasukan Hamas di Palestina, tanya nggak ada yang punya hutang, nggak ada yang punya musuh. Untuk masuk ke dalam pasukan Hamas di Palestina itu nggak ada yang sudah tidak punya masalah. Mereka sudah diizinkan orang tuanya, diizinkan istrinya, diizinkan anaknya, hutang bebas, segala bebas. Itu baru namanya syahid. Kenapa harus seperti itu? Kenapa harus tidak punya musuh dulu? Ingat, tidak ada syahid dalam kebencian. Sahabat dulu ketika sedang perang, ada salah satu kafir Quraisy yang hampir terbunuh, sudah tergeletak di atas padang pasir. Pedang sahabat sudah mau menggorok itu si kafir Quraisy. Kemudian si kafir itu meludahi. Ceprot, kada banget sahabat. Ditinggalkan. Tetulus mayana. Sahabat yang lain bingung. Kenapa itu musuh tinggal menikam, tinggal menggorok lehernya sudah berada di posisi di atas padang pasir. Kenapa tidak jadi engkau bunuh pada saat itu? Wahai sahabat, awalnya saya mau bunuh dia itu karena Allah. Tetapi karena dia meludahi, akhirnya saya tinggalkan. Saya takut bunuh dia karena kebencian. Ditinggalkan. Bagaimana kata Rasulullah? Rasulullah mensepakati itu. Lalu sekarang bagaimana? Bicara jihad tapi kebencian terus merajalela. Diumbar-umbar. Nggak ada syahid dalam kebencian. Diluruskan niatnya. Itu nggak jelas musuh, coba musuh nggak jelas. Ya tadi ngagoler gara-gara nyiduhan terjadi di mautan. Berjuang harus karena Allah, lain karena wa'ano kade. Ingat, seorang pemimpin organisasi, seorang pemimpin lembaga itu bukan imam madhab, bukan khalifah. Hormat boleh, tapi samina wa atona pilihan. Nu tersep mati urang ulah miluan. Sia mau aing dibahar kabeh. Aing dipikuk saarea. Ulah teuing nu kituna bisi maneh mah bisi teu pantes.
Misalkan ketua umum nyanung misalkan teh ayo kabeh sarea. Aduh aing ge katewa. Nah, sok candak nu saena khidmah supawata makata. Artinya begini. Sing paham ya, sing paham. Ade. Ulah juhaji ayeuna punjab haji aya molor di grup ke komentar. Iya mah kumaha. Sibuk hees. Hidupkan semangat akidah Islamnya. Yang kedua, fikih muamalah. Naon fikih muamalah? Hirup make aturan, ibadah make tata cara nu bener. Ulah padu wae. Maka nanti pelan-pelan kita ajarkan. Jadi kehidupan sapopoe teh ya, maka tata cara nu balik sesuai syariat Islam itu fikih muamalah. Disederhanakeun bahasa mih ngarti. Nu katilu amal istiqomah. Segala sesuatu hal yang diajarkan, yang diketahui, kemudian dirasakan manfaatnya, kemudian bisa mengubah diri kita menjadi baik, istiqomahkan. Tinggal ngantosan, tak eta tawakal ngaranna. Ieu mah keur diklacar langsung eta nungguan Imam Mahdi. Bari ngopi Indo Cafe. Gana Imam Mahdi datang. Terus aya urang udag musuh. Naon rek lumpat ceceng. Disukan mah geus moal teknologi komputer geus moal bisa, sistem tidak berlaku. Android eueuh. Beusi ngaleleh. Agang ege meureunnya. Terus kan gini ya. Dikirana meureunna ari urang trek padu gue milu jeung Imam Mahdi teh moal teh. Di absen. Saha nu geus siap? Wah, saya. Apa tandamu siap? Sudah Mahdi. TikTokan. Terus nanti bikin konten, YouTuber, makan-makan, bukan itu, piknik. Sanes eta. Nanti Imam Mahdi bertanya, "Nu mana ieu nu siap milujeun kami?" Nah, orang meureun bisa apa? Bisa memperlihatkan anu kabagian hirup imah. Anu kira-kira nepi minimal sudah tercatat bahwa kita sudah mendeklarasikan diri, dibuktikan dengan apa? Dengan diklat-sar, dengan pelatihan-pelatihan ketangkasan, dan dengan berusaha untuk mengeluarkan dan membereskan, menyelesaikan segala persoalan kehidupan. Kemudian apa lagi? Memperkuat akidah, amal istiqomah, kemudian menggunakan fikih muamalah. Oh bener, hayu milu marukankeun meureun perlu milu tuh kados kira-kira gambaran memeh carita naon dongeng nu penting ieu kaliwan ya oh nu balik teu curig sia ge amin cing lah jangan puan balik teu curig dah cing ulah kabalik saya kudu kaarti lah ya. Wah, kumaha orang terjadi peserta? Saya ulas sedikit. Kalaupun tidak jadi peserta, Anda boleh mengikuti fasilitas kedua dan ketiga. Syaratnya apa? Syaratnya ikut terlibat membantu dalam proses diklatsan. Ngebantuan naon, Pak? Agang egeng lalajo heug. Mea kedahareun ngopi beak dua panci molor hayu membantu eueuh asup eta ge minimal apa mengorbankan waktu 5 nih pengorbanan nyawa saya udah ajarkan dari awal korbankan dirimu dalam perjuangan itu apa waktu tenaga pikiran materi doa wa abdi mah teu hadir ka lokasi dan nyabar di Jakarta mung abdi ngiring ngadoakeun di Jakarta. Sah. Milu eta menikmati fasilitas kedua dan ketiga. Samarup lamun rek kikian bae ceng.
Geredohan baik itu moal air riadoh teh latihan mah nya hawe gerang-gerung di lapang. Ada masanya di mana saya meninggalkan majelis ini. Coba mana aina yang bisa dina motor hawe gerang-gerung dirinya di lapang. Ini tempat riadoh, tempat berlatih. Kawacan radi muka. Isukan mah ente nu jadi murabi di lumurna masing-masing. Teu penasaran rek dia bubar ya Tuhan malam Jumat nu penting majlis menggema di mana-mana. Amin. Namun ayeuna hayu wae riadohan di dia terus-terusan. Bari jeung teu nyiptakeun majlis-majlis di luar rek naonan ngajat-jat cikopi. Ada masanya di mana nanti akan saya tarik ke hutan. Wayahna nu teu milu berjuang di 5 wilayah nu tadi besi teka aku wayahna. Ini kita sudah masuk dalam tahapan serius. Nyambung dengan amanah-amanah anu terserah. Jadi lamun ayeuna zaman geus kieu masih kene pak alus-alus kendaraan, pak ngeunah-ngeunah dahar, pak alus-alus pakaian, pak alus-alus ngobrol itu kan. Ketinggalan. Tuh tempo di sebat contoh di kudu para sehat kerariwe. Ini sinyal-sinyal menandakan bahwa ini sudah zaman sudah mau akhir. Nggak ada negara yang kondusif hari ini. Nah kita yang tidak terlibat pertikaian berbuat ulah sare. Nanti mereka hancur. Kita yang ngambil pelajaran. Saya dulu pernah bikin statement. Ketika mereka bertikai, ketika mereka berseteru, siapa yang untung? Bisa jadi penonton yang beruntung yang dia menyaksikan mengambil pelajaran. Lain kalah naon ngahujat nu pasea, nyinyirkan nu pasea. Wah, wilujeng mama. Mereka tuh ulah tuh sopan maksudnya cai dah mah barokah. Siap. Ya. Siap. Andi, Mika Hartos. Ya, calon peserta hadir tak? Tulisan apa aja? Tulisan. Ya. Jadi besok pembukaan sakumpulna penting di Mitiana. Mina tengah ilmu pekerjaan. Itu balasan. Kita fleksibel. Aya nu wah jumaah mah wah gawe kene sok malam Sabtu supaya tungguan. Ek naon dia alasan. Saueuting geuning geprek sia. Geus dituturkeun ka arayangna masing-masing. Nu geus berat moal kos sesibere carana. Seperti kieu rek masih kena ngaleleke. Jadi hadirin sadaya ingat sekali lagi siapapun boleh ikut di dalam pelatihan tersebut dan sesungguhnya pasukan-pasukan anu memang bersertifikat resmi dan kita akan istiqomahkan dalam kegiatan-kegiatan itu adalah pasukan-pasukan yang tersisa. Eta mah lamun teu lulus dina tahapan kedua atau yang tidak ikut dalam pelatihan kedua eta mah terserah. Jadi sertifikat diklacar itu sudah tidak akan berfungsi. Dia tidak akan bisa lagi terlibat dalam pelatihan-pelatihan berikutnya karena geus disiplin. Itu. Nah, jadi lamun mau menjadi peserta jadi naon? Panitia. Mun mau jadi panitia jadi penonton. Heuh, teu naon pasti datang ke lokasi. Supaya naon? Supaya bisa mendapatkan fasilitas pelatihan yang kedua. Jadi dan nanti ya ini ada yang kelewat. Setelah nanti
di pelatihan yang kedua, sebelum yang ketiga itu ada konsep family gathering. Jadi satu tenda itu satu keluarga. Konsepnya sama. Misalkan Pak Haji Haris, jeung istrina, jeung anakna, jeung incuna itu satu tenda. Itu. Supaya kita nanti saling mengenal. Jadi siapa yang satu keluarga? Satu keluarga itu satu. Jadi lamun ayeuna mah satu kafilah disebutannya perkapilah itu. Lamun kemah sabani gitu. Misalkan nanti bani naon tuh. Jadi leluhur diambilna. Oh iya bani Kodir, bani Mamen misalkan. Leluhurna. Tuh bani Orgen. Nah, oke kahandapna bisa turunanana, bisa Mamang, jeung Alo, jeung Uwa, jeung Bibi iru di satu tenda. Gitu. Ya itu nanti berarti masuknya di bulan Januari itu berarti latgab ya. Berarti Februari itu. Nah, bagaimana nanti yang konsep itu? Itu nanti instrukturnya dari luar. Karena Uwa sendiri akan menjadi peserta di situ. Gitu. Eta mah ke ngebon. Bawa KB. Nah, jadi nanti yang untuk pro konsep itu untuk siapa? Untuk yang sudah siap. Wah, saya siap, anak saya siap, kakak saya siap, ponakan saya siap, tapi istri belum siap, tidak apa-apa. Jangan dipaksakan. Jadi kena aing teh siap. Nah, insya Allah supaya nanti kita bisa ada kesejajaran, itu nanti di dalam konsep itu yang tidak bisa ikut pelatihan dalam Diklasar nanti masuknya dalam fase keluarga. Bagaimana bagi yang sudah ikut Diklasar tapi mau ikut di konsep itu boleh. Misalkan Mang Toke geus miluan Diklasar, budakna atos tapi engke di program Februari arek ikut dalam ranah itu silakan. Jadi nanti kita akan heavy tidak terlalu ekstrim, mungkin di lomba nanti dahar, gitu kan, diskusi, dialog, gitu kan, sharing, terus saling mengenalkan, eta nu lomba kena, kan mau panjat tebing gitu mah, di eta mah, gitu. Siapnya? Nah, jika eta mah kira ada resep gitu. Jadi dia kanyahoan nu pamajikan hidung, nu rombeheun kaciri. Sia pang nanti dibawa teh ka dia pamajikan rombeheun. Aya engke di dinya mah, mau bisa disumput-sumput. Mau bisa di sapatuan, soalna ke kudu aya anu di mana eta kudu turun ke sawah. Gitu. Ulah era-era bising ke naon pangijeng urang disangka tukang pecel teh dibawa mah ku urang. Padahal pamajikan laskar. Bawa, kenalkan, sepanggihkan, supaya kita sering mengenal. Kalau sampaikan kak, ya mana pemajikan si iya ke tempat-tempat, bawa perkenalkan. Yang sudah siap, bagi yang belum siap tidak apa-apa, jangan jadi penghalang. Yang penting kita sudah berusaha. Kira-kira paham tidak dari awal dibicarakan? Nah, jadi saya ini ngomong terakhir, bukan mau mati, tapi ngomong terakhir tidak akan lagi bahas ini. Silahkan nanti para teman-teman, para sahabat-sahabat tinggal menyampaikan ke sahabat-sahabat yang tidak hadir. Besok bagi peserta yang belum bawa peserta baru ada kesempatan. Silahkan. Jadi ada dispensasi bagi yang besok karena waktunya darurat, bagi yang tidak misalkan maksimal dalam penyediaan perlengkapan, nanti kita bisa kasih rukhsah. Kasih kemudahan, kasih kemurahan. Itu sok hadir nanti berarti malam Sabtu dan malam Minggu di sini kita edukasi. Lumayan tiket buat nanti masuk ke tahapan berikutnya. Itu lah dari benget maraneh mah teu bingung utang lagi mau gede, paling ke warung ngandukan rokok dengan bensin. Jadi mentak orang di dia pengurus siap menjamin Panji yang lulus dari tahapan kedua insya Allah kayak ku panglima di lunasan utang. Allahu Akbar. Wah nu gede teh tapi nya. Bae gede juga. Nah, nu gede teh naon doakeun we mudah-mudahan wa anu sing loba rezekina. Kayak dibikeun ka panglima. Nu gede mah jang uing gede mah, milikna heula. Mun ka panglimakeun langsung bisi urang teu kabere.
Jadi hadirin sadaya, hayulah jangan terlalu tegang, supaya kita nyampe ke sana. Inti kesimpulan dalam tauzih pada malam hari ini adalah bagaimana kita merasa diri kita lemah supaya Allah apakan. Kuatkan. Merasa diri kita salah supaya Allah tunjukkan kebenaran. Merasa kita apalagi rendah supaya nanti Allah tinggikan. Berikan deh, merasalah diri kita lemah supaya naon Allah kuatkan. Merasalah kita salah supaya Allah apakan. Benar. Tunjukkan kebenaran. Merasalah kita lemah supaya Allah. Nanti saya guys apal nih teh. Ini atuh balaga ka Allah teh. Naon ciri balaga? Coba. Ari nyebut ke Allah ribu susah, cai ngari urut propos itu balaga. Ari ka Allah hayu ngeluh karipuhan hirup, urang teh ai dahar sampai 3 kali. Kumaha naon ya Allah, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah akhirna ulu jarum coklat. Eta nurus mah. Selaraskannya kade di hati. Kita belajar dari para nabi, para rasul, para sahabat, para wali, para ulama. Tidak ada sejarah beliau-beliau dikeluarkan masanya Allah dengan memperlihatkan kesombongannya. Tidak ada. Membodas lamun hayang tere hijrah, nah lain balaga ade ceng. Lamun hayang tere nepi ulah gumasep. Satongtong panji mas laskar mau bodas gumasep moal tere nepi hijrahna. Catet tau moal uing. Wah, teruna ogenan. Titah teh merasa lemah, merasa salah, merasa rendah. Nunggu borokon na Facebook kagak anu gitu batu sah eta mah murid uing. Tiba-tiba ge erek sok. Erek milu kamu bodas mangan kerep tilu urat ti bologenan. Kurang kumaha ngobrol. Ada orang yang sudah tahu dan sudah paham tentang dedikasi, tentang visi misi, tentang apa yang diajarkan mau sudah tahu tapi dia tidak pakai. Wayah nalamun teka aku murid. Sederhanakeun we ulah hese-hese. Teu tere. Lamun ku Allah hayang diluhurkeun merasalah rendah. Lamun ku Allah hayang ditunjukkan jalan kebenaran maka merasalah salah. Lamun hayang ku Allah dikuatkeun maka merasalah lemah. Ai urang kumaha ngarasa bener aing nu bener mah sia nu salah. Nu leungih henteu. Berasa. Aing nu kuat mah ye. Lombaan beri garaga sia mah aja malem mah. Itu sudah tidak ada. Aing nu bener mah sia nu salah. Aing nu kuat mah sia nu lemah. Aing nu luhur mah sia mah rendah. Eta lamun geus aya nu kitu ciri murid saha? Murid saha? Terus puguh diomongan tiba-tiba ulang ngarasa bener apa? Ciri-ciri murid dajjal. Orang-orang yang merasa dirinya benar nyalahkeun batur. Ayo aya keneh mung bodas nya salah batur. Ngarasa aing mah pang benerna. Makana pertolongan Allah teu datang-datang. Daku Allah lain titah ngomong aing bener. Allah lain nitah yen aing teh hebat. Allah lain nitah yen urang teh kuat. Lain si contohkeun ku Nabi ku Rasul. Kita sedang nyebut dolim. Kita sedang nyebut salah. Dalamna angpusana, dalamna angpusana. Ini kuntu minal dolimin, ini kuntu minal. Kita sedang eta. Lain pakai gagah, lain pakai hebat-hebat, pak kuat-kuat. Lain kita sukain gitu. Iya mau datang pertolongan Allah, aduh, mau datang. Satungtung makhluk, satungtung umat yang rasa hebat, yang rasa kuat, yang rasa benar, pertolongan Allah mau datang.
Makanya masih gogorokan ayo gen ari ngerasa gitu mari di mana datang potongan Allah. Itu namanya bela diri, jelas keterangannya. Lamun makhluk umat orang manusia loba bela diri Allah moal belakan. Terus teh bela agama lain bela diri, ceng. Bela agama jeung bela oh, wah cerita mung bodas ngajelas bela diri. Bela tetangga atau bela rangda. Eueuh. Cung eta majang kadal kebon. Bela diri, bela tetangga, bela rangda. Sok eta majang nu sejen. Jelas di urang mah ngaji diri, ngaji rasa, bela agama, bela negara. Aya bela diri eueuh. Kayak dina pelajaran nu lain bela diri mah. Gitu. Lamun geus masuk kana ketangkasan, pasukan Panjimas aya pelatihan bela diri. Ek diberi ilmu ke bawah moal kita sote naon diajarkan bagaimana kita menyusun strategi mau diajarkan kebal bacok mau diajarkan kebal peluru moal cenah ke kebal peluru alhamdulillah ikuti wae engke non petunjuk-petunjukna. Tidak akan ada satu amalan pun, satu kalimah pun, satu ajaran pun yang merujuk kepada kebal-kebalan di mengguras itu. Adapun nanti Allah tolong lewat peluru itu tidak nyampe, lewat golok itu menjadi tumpul, itu biidznillah. Cok ikuti. Tugas benar. Oke tinggal ke panglima pangadekeun tuh dulu tuh si Apip. Mun boha kene berarti can lillah eta berjuangnya. Mungkin mas suatu saat ayah Panji malah ramona rampung kayak ku panglima untuk menguatkan apakah benar iya teh. Iya teh yakin iya teh kita pasti iya teh. Mau diajarkan kene batur mah rek aya nu mempertontonkan kehebatan, kedugalan dan sebagainya silahkan itu untuk orang lain. Fokus saya orang muka orang, muncul pamuma fokus MB, fokus MB, fokus MB. Bukan artinya kita tidak peduli terhadap apa-apa yang terjadi. Ketika mereka bertikai, ketika mereka berpecah belah, ketika mereka berseteru, kita cukup menjadi penonton, kemudian mengambil pelajaran, karena itulah sesungguhnya sebagai pemenangnya. Oh, main hidup para gitunya. Oh, itu pada naonnya. Berarti orang mau lagi gituan. Tapi pastikan posisi kita dalam keadaan benar. Kebenaran boleh dibela. Tapi orang bersalah kasih tahu jalan kebenaran, itu membodas. Silahkan kebenaran bela dan pastikan posisi kita dalam kebenaran. Sikap kita dalam posisi benar. Tapi orang salah kita cari tahu jalan yang benar. Inilah ajaran kita yang sesungguhnya. Tapi jangan memprotes cara orang lain. Biarkan mereka punya tata sendiri. Kita tetap amar ma'ruf nahi munkar. Amar ma'ruf bil ma'ruf nahi munkar bil ma'ruf. Mengajak kebaikan dengan cara baik, mencegah kemunkaran dengan cara baik. Kita kudu ngarti lain salah hawe di centangan, di nyinyiran, di belegu-belegu, di goblok-goblok, di anjing-anjing pemerintahan. Amar ma'ruf bil ma'ruf nahyil munkar bil ma'ruf. Silahkan cegah kemunkaran tapi dengan cara baik. Eta ajaran orang lain ngaruksak, lain ngahujat. Islam tidak mengajarkan ruksak-ruksakan, Islam tidak mengajarkan hujat-hujatan. Kada ieu urang ngomong ka maneh lain ka batur. Karena naon saya sudah menganggap kalian keluarga. Saya tidak mau ada menggoda terlibat dalam pertikaian yang tidak berguna. Itu majlis lalai. Maju geus menang berenang dua petak ieu mah hayu we ngomentaran-ngomentaran pemerintah. Bari jeung ngaruhan teu. Nu maca eueuh, nu ngomen juga anu ngalaik duaan mah. Naon anceng mending ka kebon ngalaik suruh menang saurunan beureun. Tahu ngaji Quran atau menang beureun sajajar masa kebet. Sok ulah sok lupa dina majlis saleh, makana si teh ngaji pantau grup. Komentar tong molor bae nanyakeun untuk nyaho setiap hari kita mau robi standby 24 jam mun teu HS eta oge.
Itu. Tanyakan tentang apapun yang kita butuhkan. Nah, saya akan cicil apa informasi malam. Satu, nanti kita cicilnya setiap malam Jumat, Minggu Haji. Ini informasi akurat. Tidak akan lama lagi, khususnya bangsa Indonesia, akan terjadi perang besar. Walau alam. Ini membumbukan bahasa langit. Wae merenhanan. Orang maghrib siap ieu. Ini ngabejaan teu bae alhamdulillah. Walaupun geus berbagai apa, siapa yang bicara? Enggak usah tahu. Informasi ini minta disampaikan bahwa tidak akan lama lagi akan ada peperangan besar. Entah siapa dengan siapa, entah apa dengan apa. Yang jelas ini harus disampaikan. Kemudian yang kedua, ini yang ekstrim belum saya sampaikan. Yang kedua, mereka menyatakan, ini yang harus dicatat dan membuat saya yakin itu makin teguh dalam perjuangan kita. Mereka memastikan jauh-jauh beliau datang dari berbagai penjuru arah. Dia memastikan bahwa jalan Maumboda sudah benar. Dia mewasiatkan bahwa siapapun yang sudah tergabung jangan lepas. Lepas. Kenapa bisa seperti itu? Bayangkan atuh. Jamaah soleh ngaji mah teu aneh. Ya urang-urang baragajul, jamaah karari berpikir untuk kemaslahatan umat. Wajar kalau aras bergoyang. Orang baik berbuat baik itu tidak aneh, itu biasa. Tapi orang jahat berpikir mau mengubah sesuatu aja lebih baik, itulah yang luar biasa. Maka biarkanlah kita Maumboda sepi di bumi tapi ramai diperbicarakan di langit. Tidak masalah, jumlah kita tidak banyak, oke. Lo bahagia bukan ukuran menang kok. Oh bagi ada yang ngukur ubrang abring mah jeung teu pararuguh hasil ukur naon kulo jamin mu anas sudah jam loba naon mu anas cekna alat oge tanya kun kajengan puan bener Kang Basit itu mah lamun aya jamaah jadi mu anas mentak urang mah boga konsep hiji ge naon mau ari jamaah mah naon mu anas loba mah awewe Merajan luani lobaan keroyokan patungan nyali makanya hiji-hiji pan digiringkeun ke makam di urang masih nyekel paesan meh ludeung sia ceng maksud nama kata dilatih ku kudaan situ mau tiluan punya naik kuda tiluan dilatih supaya hiji naon mau hiji ge khairun nas ceng kan aya khairun nas naon manusia unggul gitu kan hiji ge sia teh angpahum linnas hiji ge sia teh da boga darah silih wangi bisa manfaat yang batur mesti dengar teuing keun sakieu ogenan aya tukang gelut mapan lumayan sakieu ogenan lobaan gitu tukang ngoyos ya kumaha makana terus dikompa. Oh cerita mundur, can aya cerita membodas mengecelakan darah, masih dihitung setik oke. Tidak ada pasukan-pasukan yang tidak terlihat. Ingat, perangan sudah tidak akan lama lagi. Yang kedua, jalan kita sudah benar. Itu buat mereka. Ya, itu benar nggak sih ditaruturkan, mau Kang Basit kadia itu benar mah. Itu nggak hasil tawar menawar. Ya Allah, apa orang kudu kaluweung deui ka Allah teh. Saya tidak ada beban meninggalkan anak, saya sudah biasa kok. Kamu meninggalkan marana. Gitu kan. Ngali duruk we urang pada bukan mati manfaat mah. Burung pakai si duruk mantu wahari wahaneuteun.
Dari dulu, dari semenjak 2 tahun yang lalu itu sudah transaksi. Ya Allah, kalau ini tidak baik, kalau ini tidak Engkau ridhoi, maka hancurkan saja Mengkudas ini. Saya akan lari lagi ke hutan. Nah, karena dulu pernah bikin status, kalau saja tidak ada kewajiban makhluk dengan makhluk lain, maka saya sudah akan tinggalkan kalian semua. Ini ada kewajiban masalah mah. Nah, atuh untungnya tahu turun mana? Namun secara lahiriah mah. Makanya ingat, kalau tidak ada kewajiban makhluk dengan makhluk, saya sudah tinggalkan kalian. Cing berhenti aing masih dulu di kebon di leuweung. Tinggal langsung urang berenaon bercengkrama dengan Sang Khalik. Majikan ngacapraknya balik pun kami tahu aja ini. Anak cerigah geus we ka sia. Yang berburu mikiran saya mikiran aing melir ya can panggil Allah. Maka terakhir saya ingatkan, neangan Allah mun hayang panggih jeung Allah kudu panggih jeung saheula diri. Catat. Siapa yang ingin ketemu dengan Robnya maka temukan dulu siapa? Dirinya. Selesai di sana. Di kita akan ditambahkan. Lalu bagaimana caranya untuk menemukan diri? Bagaimana caranya? Ini orang hanya selesai di situ. Mun hayang panggih jeung Allah, sing panggih jeung diri, ning teu dituluikeun. Terus kumaha carana panggih jeung diri? Catat baik-baik. Lamun hayang panggih jeung diri, ulah neangan diri tapi neangan saha? Batur. Lamun hayang panggih jeung diri, geuwat geura panggihan saha? Batur. Sabab diri urang teh aya di saha? Di batur. Moal kapanggih satongtong jalma kuar kuir hayang panggih jeung Allah ngan saukur mikirkeun dirina unggul, moal panggih jeung Allah. Nah boro-boro jeung Allah maneh lagi moal kapanggihkeun. Coba panggihan batur. Panggihan susah, panggihan ribu, panggihan butuh. Didinya marane bakal panggih jeung diri maneh saha. Engke urang geus panggih jeung diri urang bakal penak jeung saha? Jeung Allah. Maka eta anu disebut khairun nas. Ciri naon angfa'uhum linnas. Naon aya khairun nas teh? Maun bodas. Naon aya khairun nas? Eta manusia unggul baos teh kudu kaharti. Urang teh hayang jadi maung gitu. Hayang jadi naon? Hayang jadi khairun nas. Naon aya mau manusia unggul aya unggul khair utama. Sae. Ya kudu eceskeun. Kumaha cara mengejar maung eta teh? Kumaha cara supaya urang jadi manusia unggul? Kumaha cara supaya jadi khairun nas teh? Carana angpauhum linnas. Cara anak adalah sebagai anu kudu boga darah silih wangi, kudu bisa silih asah, silih asu, silih asih, silih wangian. Lamun ngobrol silih berarti kasaha? Kasasama. Kunaon geuning wa henteu make ngaran yayasan khairun sabau linnas sia mamiluh begitu. Ubar meureun 2 poe ge paling nu ilu pamajikan mah tangga 2an. Sadar tuh maneh ku aing dijebak teh. Supaya milu kerajaan kebenaran. Masih keneh aya eta ustad di luar anu nyinyir ka Mengkudas. Aliran naon eta cenah. Ya elah ku aing dikadek cing di sia teh untung geus diputus surat keheulna. Tabayun. Tuh surat Fuad tabayun, tuh surat Basit tabayun. Tuh, Kang Usman, Ki Aki di Kaso Pelengguran datang tabayun. Ustad. Aya kene jalma anu masih kene nyinyir naon Mengkudas teh aliran naon. Itu jarak pandang terlalu jauh. Ingat, khairun nas angfa'uhum linnas. Cukup maraneh nerangkeun Mengkudas tidinya. Sudah mulai hari ini. Mulai dari sekarang. Taina mau akan dibecakeun ieu teh. Mau akan dijelaskeun. So geus pusing ningalina
karena framing padepokan dikesankan dengan naon persilatan, kadugelan dan sebagainya. Maka doakan insyaallah 2020 hiji kita akan mulai pembangunan asrama pondok dan izin operasional dan badan hukum Pondok Pesantren Alam akan diaktifkan karena kita sudah pegang dari sejak tahun 2018. Guys, orang bungkus padepokan teh kunaon pondok pesantren, orang bersaing. Pusing jong nyakeun we nama lah, eleh ngobrol jong gelut urang malin. Nya pusing. Tok maneh ngobrol heula nya ceng, diskusi, dialog, debat heuk, debat asal jan bener, eleh bacaan aing. Ke panglima dipajukeun. Ya ilmu geus dibikeun di setengah ka panglima. Mentak geus rek ngadek kadek we. Cobaan. Ini aja sadaya. Istiqomah. Tunggu dulu Pak, penting istiqomah. Tong peduli mau nguras tinggal saeutik. Keun we. Setik oke. Butuh lagi hiji. Suatu saat nih. Hari tanggal berapa? 25-nya. Hari Natal itu ya? Hari Natal, tanggal 25 Jumat Kliwon. Ada masa di mana kita akan tinggalkan majelis ini. Naon ninggalkeun majelis. Pan itu cenah tempatnya istiqomah. Ingat. Majelis ini namanya majelis riyadhah, majelis latihan, lapangan bola. Mun urang geus bisa geuwat kira ka mana? Keluar ke tempat latihan. Ka mana heula? Langsung ka sirkuit tong waka. Nu geus mampu keluar di jalan setapak heula. Derung. Diajar motor di lapang. Geus rada bisa ya, buat ke jalan setapak. Kita jalan setapak bisi ti gubras ya moal era. Mantap lamun ilmu saeutik tong waka war di tempat umum. Mariado karek 2 kali langsung dakwah eta di KRT-an. Si cilaka ceng. Ieu naon maca dalil hadis teu para rubuh. Saha ieu muridna, sa guruna ieu sok ngaos di padepokan mungkuras ulah ka kadinya. Jalan setapak heula. Ya, ameh ti gubra teh era. Kamal jasa bakte dakwah ka saha? Ka istri. Istri bodoh urang beleguk, salah ge biasa. Era, mah era. Ulah ka jauh-jauh. Ku angkusakum wa ahlikum naroh. Heula eta lebadinya ulah ka keluarga saya. Urang teh. Menganggap bahwa nu kasebut ahlikum teh geus munggora sebut keluarga. Tanggung jawab kumaraneh, ceng. Jadi bisi isukan maneh cilaka, tanya panglima. Seret ulah ka uing ge heula uing mah padeuri. Panglima heula. Korlap tuh tanya heula. Pertanggungjawabanana. Lamun geus bisa di jalan satapak, geser setik ka jalan raya, geus lancar di jalan ka jalan raya. Leuheung geulis cenah cingih cirang cileun. Jalan kampung heula. Jalan kampung. Jalan satapak, jalan kampung, jalan raya sirkuit. Gitu. Jadi ulah ka sekaligus. Lamun ayeuna geus bisa geus pintur hayu acolong-acolongan heuh di lapang, eksa anu jeung sirikeun anu bere piagam sia. Oh, ieu riadohan ka dieu, ai praktek lemur eueuh, ai riadohan ka dieu rajin, aya tatangga paeh maneh teu ngalair acan. Udah bilahi men, praktekkeun hasil riadohan teh, kemasyarakatan, keagamaan, kemanusiaan praktekkeun lemur masing-masing. Aya anu maot, geus sia lumpat ka kuburan, mentor ngagali. Aya anu gering, guat, ku ente teh guat sampeurkeun di lomo, aya anu susah guat tulungan. Aya randa guat alongan. Ulah eta mah ketang, aya pengajian buat datangan. Sosial kemanusiaan keagamaan. Eta nu ngaran praktek teh jang. Lain hayu gerang-gerung di padepokan teh balik-balik. Aduh, capek tah. Guguru mah jeung guguru hayu. Geus gua tah engke lamun geus bisa di jalan kampung pindah ke jalan raya kan udah rame.
kadu lobaan ngan urang moal era geus aya naon geus aya dasar itu mun geus pandai di jalan raya geuwat ngageser ka mana kasir kuit nu disebut kasir kuit rek gawe naon pastabikul khairat berlomba-lomba dalam kebaikan engke Allah bari piagam bakal menang ranking. Ingat di mau beras tidak ada kelas tapi ada ranking. Karek anyar datang bisa ranking hiji, anggota lama bisa ranking 12. Maka kuncinya jangan pernah merasa diuji, tapi kita semua sedang merasa dihukum. Kesulitan, kesusahan, kebingungan, kabingung, nyeri, ketengenahan, anggap semua itu adalah bentuk hukuman, ujian supaya naon. Kalau kita merasa kita dihukum, maka lama kelamaan hukuman ini akan habis. Kalau diuji, selesai kita ujian di situ, kita akan masuk di dalam ujian kelas berikutnya. Sok syukur lamun kuat, sok paul soteh kurang pas ujian katilu teu kuat kalah murtad. Naudzubillahi min dalik. Maka merasalah rendah, merasalah salah, dan merasalah lemah. Hayang kalur mati na masalah. Eta kuncina. Ulah rasa aing uyah kidul. Ulah rasa aing ulama, ulah rasa aing kiai. Moal ngefek. Da aing mah ngarumasakeun kaluhuran pesantren gede. Urang boga santri, urang boga jamaah. Dahar ini bu ngariung jeung santri. Kabungah santri lamun ustad milu ngariung dahar jeung santri. Wah, bari jeung isin-isin. Bahwa eta nyelametkeun urang teh itu harus seuleur mereka bungahan ka santri padahal kan ukur maturan dahar. Allah. Gampang mereka bungah mah. Itu. Tepira kita beli anu pulangnya 1000 perak mah nggak kanggo jajan. Bunga santri bisa jadi terus nyelametkeun. Mereka bunga ka anu keur neangan ilmu. Samarukna mun ari mereka bunga kanu keur neangan ilmu teh mantuan mangmelikeun kitab buku loba carana. Maka di lamun jamaah tabligh mah aya istilah ngahidmat gitu. Ulama besar mersihan WC. Padahal santrina ribuan. Sep jamaah tabligh gitu mersihan WC, masak gitu, masihan tuangeun, nyusuhan acuk jamaah nu sanes gitu. Jamaah merendah gitu. Latihan merendahkan diri supaya Allah tinggikan. Hardi. Mas Hardi urang buka heula session tanya jawab sakedeung mumpung kariwon mumpung isuk urang sebetulnya malah teu peduli kaliwon rek oke aing mah teu ngarti ngan peda sok aya wa bade riadohan da kaliwon halus aing teh. Dipeureun atuh dina manis pahing mah sia teh atuh aya dina naon kaliwon. Jadi ku aing mah dukung mah nu kitu, aing mah teu ngarti. Cadu tah aing malah mun tanya isuk bagian Sabtu naon, aing mah kajenting kasabar guludug teu apal. Ngan aya nu wa abi bade riadohan da cenah kaliwon mantap. Bagus. Kaliwon saya cai deh. Saya nama sia ini riadohananya. Eta lain kaliwona. Jadi iya anu nyebutkeun bade ngaos dina lamar bopahing cenah. Lah teh katanya. Maka kaliwon nu dianggap alus ku sebagian jelema nya urang manfaatkeun mudah-mudahan yang malam Jumat teh malam anu pinuh barokah, pinuh ku pangampura Gusti. Urang munajat ka Gusti Mosi mudah-mudahan urang sadayana digolongkeun jami-jami anu husnul hatimah. Amin. Kabingung, kasusah, kanyeri, karibu, kadengenahan mudah-mudahan ku Allah dikeun kabingah. Amin. Allah hadihin niyah wa kullu niyatin sholihah wa barakatuh wa ijabah. Allahumma hasil maqasidana wa ijabatu du'ana wa maqwan hajatuna jami'una sipi dalam maqam bi karamatus suratil Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbikfirli wa liwalidayya. Sok nurek naros mumpung seueur para kiai, para ulama, para ustad beliau anu bae naroskeun naon cuang dipasihan kesempatan selama setengah jam ke urang beres jam 1. Dan ngadoa atos sama atos ke urang pas jam 1 urang tutup ku kibat majelis
Nu bade nginep, nu bade uih mangga, nu bade konsultasi ka Panglima Kasam mangga. Kurang garadang we sesana mah. Sok mangga dibacakeun kesempatan mumpung aya Pak Ustaz. Punten tina samangga kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.